Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wassayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Ibu-ibu jamaah pengawasan naon itu disebutnya ummahat garamang sadayana. Alhamdulillah kudu irodah Allah Subhanahu wa taala tiasa ditepangkeun deui dina sonten ieu. Lumayan lami liburna nya. Biasana pamit selama libur teh sok rada ngadul biasana rada hoream siga kamari seueur anu libur nalika non pandemi corona eta teh memulihkan deui teh luar biasa perjuangan susah. Abdi di masjid di ditu di komplek untuk menghidupkan lagi kegiatan yang biasa ada gitu ya, kajian-kajian itu perlu usaha yang cukup keras untuk mengembalikannya. Ta eta nu disebut kebiasaan teh kitu nya. Jadi saur para ulama mah kalau kita sudah bisa membiasakan sesuatu ya dalam kurun waktu 40 hari maka biasanya akan terbiasa. Jadi lamun biasa ngalaksanakeun kasayan tos 40 dinten dilakonan eta teh hampang gitu. Tah sami sabalikna pami tos 40 dinten ninggalkeun kasayan hese deui eta teh kitu nya. Tah mentak kamari Bu pas Ramadan ibu teh biasa ngaos ngaderesnya biasa ngahanca digeder sasasi gitu punya. Tah terus saya kapotong ku lebaran. Ari lebaran di urang mah Bu sanesa dinten di Indonesia mah panglila-lilana lebaran. So geranya di Arab mah Nabi lebaran teh sadinten, di urang mah geus saminggu, geus 2 minggu, malah mah geus sabulan. Aduh ece can lebaran cenah teh nya, can lebaran geus sabulan can lebaran eta bulan Syawal geus bea neme tepang ibu teh heuleut can lebaran ece cenah nya. Apunten samudaya kelepatan. Jadi geus lebaran teh non lebaran teh pang panjangna di urang mah kitu. Nah, biasana hari ku lebaran teh sok kajongjonan nya ngalaksanakeun ibadah teh sok rada hoream rada ngedul naha nu kabayangna pan nyaba nyebunya nu kabayangna seueur tuangeun seueur leuteun seueur ameng mus-mus healing haben we healing healing we jeung healing nya eta ibu-ibu ditaros bukan apa usah nuju healing healing jeung healing saur ahli bahasa mah cenah punya eta istilah healing teh saur profesor ya ahli bahasa awalna aya istilah healing teh adalah jika seseorang sudah melakukan kegiatan selama ya kurang lebih selama 6 bulan itu atau dalam 6 bulan ya kurun setengah tahun teh wah pada melan we teras gitu tah dugikeun ka hampir stres gitu tah nah baru healing ieu mah unggal minggu healing jeung healing gitu nya aya nu healing unggal minggu gitu tanya. Nah ibu sadaya mudah-mudahan semangat orang karena ibadah non teh muncul deui nya ngalaksanakeun mangrupi ibadah anu ku Allah Subhanahu wa taala disunahkeun ngamanfaatkeun yuswa ada rek naon deui atuh urang teh Bu di dunya teh nya ku Allah teh Bu halo kalau kita perhatikan dalam Al-Qur'an ban Allah teh netepkeun manusia teh jeung jin teh di alam dunia teh kangge naon Bu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyah naon hartosna dan
kecuali untuk beribadah kepadaku cek Allah teh. Jadi lamun di dunia teu diangge ibadah atuh rek naraon urang teh. Padahal di dunia itu adalah waktu yang sifatnya sementara yang akan berakhir. Sedangkan yang akan lama itu nanti di akhirat gitu. Banyak yang menggadaikan waktunya di dunia, lalu ketika di akhirat barulah dia merasa menyesal. Aduh kaduhung, kaduhung. Nu kaduhung kata Bu, nu dilebetkeun ka neraka naudzubilahnya singgar rorowok ya Allah wihkeun deui abdi ka alam dunya cenah. Sanajan sadinten ge cenah gitu ya. Ingin memperbaiki amal begitu. Nah gitu, nu mawi mumpung urang aya keneh di dunya, di alam dunya manfaatkeun ibadahnya sing soson-soson. Tah neraskeun aosan kajian dina bab ati kitab Riyadhus Shalihin hanca kapungkur almarhum Ustaz Eka diteraskeun ayeuna lebet kana bab ka-27 keneh kamari dicirian abdi mata aya cirina ya. Bab ka-27 judulnya itu menghormati atau mengagungkan kehormatan kaum muslimin. Ya. Nah, artinya di sini kita harus berempati, Bu. Naon empati teh nya? Nangan waya kitabna buka benten-benten rupi nama cetakan nu abi mah cetakan Ummul Qura terjemahan. Hadis ka ieu dicirian nih ku abdi. Hadis ka kela mana tadi teh. Hadis ka-4 dari Abu Hurairah. Mangga nu aya, anu teu aya mah ditalar we lah nya. Ditalar. Dikupingkeun we. Hadisna urang aos heula. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Dan dari Abu Hurairah, semoga Allah meridhoinya, qala ia berkata. Abu Hurairah berkata, qabbala Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan bin Aliyin radhiyallahu anhu wa anhuma, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mencium Hasan bin Ali. Hasan bin Ali teh sahana Nabi. Nah, incuna karena Ali menikahi putri Rasulullah. Ali bin Abi Thalib teh sahana Nabi eta teh Bu. Alo ya, jadi anak dari paman Nabi. Alona ta menikah kepada anak. Jadi boleh menikah antara siapa berarti eta teh? Menikahkan sepupu dengan anak. Berarti bagi anaknya bagi Fatimah Ali teh naon disebutna eta teh? Kan? Jadi emangnya paman dari apa? Paman dari jauh tapi ya. Jadi Ali itu putranya Abu Thalib dinikahkan kepada Nabi dengan putri Nabi Fatimah. Nah, ketika menikah punya anak namanya Hasan, Husain, nanti ada lagi Muhsin, tapi meninggal Muhsin itu. Kemudian ada lagi 2 putri perempuan juga meninggal. Yang tersisa hidupnya paling lama itu Hasan dan Husain. Nah, dari Hasan dan Husain ini kemudian Hasan dan Husain berkeluarga, beranak pinak begitu ya, berketurunan. Nah, keturunannya itu sampai saat ini ada keturunannya. Nah, eta nu sok disebut keturunan Nabi teh. Di Indonesia mah sok disebut Habib di Indonesia, yaitu keturunan Nabi dari wilayah Yaman ya, yang beremigrasi ke Indonesia, ke wilayah Nusantara dulu, dan di Indonesia dijaga silsilahnya dijaga. Nanti ada, makanya di Indonesia itu ada silsilah keturunan Nabi begitu, dan tidak sembarangan, mulai nanti tidak bisa ngaku-ngaku begitu ya. Abdi ge keturunan Nabi itu kalau dilihat di buku silsilah itu ada nanti tercatat, terjaga.
Nah, ke atasnya itu ke Hasan atau ke Husain begitu. Nah, Nabi pernah mencium Hasan, ya, cucunya begitu. Berarti pada itu Hasan masih kecil karena Nabi meninggal Hasan itu usia anak-anak, usia remaja lah begitu ya. Nah, makanya ketika Nabi masih hidup, Hasan itu masih kecil. Nah, ini Hasan itu adalah termasuk anak yang terdidik oleh Nabi. Jadi Nabi mah kain cute ngadidik, ngawarah, bukan sekedar apa namanya ngasuh, ngamanja gitunya. Beda bu, ngasuhna aki nini jeung ngasuh indung bapak. Cara nanti beda. Ari aki jeung nini nama loba teuing nyaahna, nya loba teuing teu tegana. Nya budak hayang anu cek indung bapana ulah nyamperkeun ka akina. Aki gitu tuh, itu cuma gitu. Di harewosan tong dibejakeun ka si mama jeung si bapak gitu. Jadi karena apa? Karena pendekatannya lebih kepada pendekatan kasih sayang yang sifatnya itu memberi gitu ya, merek we gitu. Jarang aki jeung nini nolak gitunya. Amun indung bapak masa kepeung sok nolak gitu. Arin aki nini manteu. Nah, tapi nanti Nabi itu mendidik Hasan dan Husain sampai kepada bukan sekedar hukum syariat. Hukum syariat Bu seperti begini. Nu kaitan sareng hukum halal dan haram eta mah tos pasti ku Nabi dijaga pisan. Siga contoh misalnya kieu, satu saat Hasan pernah mengunyah kurma ya yang terjatuh di masjid. Aya kurma nu murag di masjid. Lalu ku Hasan teh digayam begitu. Pas dilihat Hasan eta ngagayam naon? Kurma cenah cek Hasan teh masih kecil. Walaupun masih kecil oleh Nabi dikeluarkan mulut tuh. Mah kata Nabi. Utahkeun cek Nabi teh. Keluarkan begitu. Karena ini adalah kurma zakat. Kurma zakat murah di situ. Sedangkan kata Nabi apa? Keturunan Nabi itu tidak boleh memakan zakat. Ya, jadi tidak boleh, haram bagi Nabi dan keturunannya memakan zakat begitu. Dikeluarkan. Menunjukkan Nabi itu saking apiknya. Henteu kieu baelah budak leutik gitu tah. Kan di urang masuk loba kitunya punya. Kan baelah pirage nya, pirage jeung nya kitu we. Sagala pirage. Padahal jangan disangka setiap hal-hal yang kecil dalam agama itu pasti akan ada perhitungan. Bu kadenya tong disapirakeun sanajan saeutik sanajan leutik. Nabi pernah bersabda, kata Nabi, wala tahqironna syai'an. Jangan kalian suka meremehkan sesuatu. Kenapa? Karena setiap sesuatu dalam agama gitu, dalam apa yang dilakukan oleh orang yang beriman pasti ada perhitungannya. Take dina Riyadhus Shalihin ieu nya aya bab anu disebut ku Imam An-Nawawi dicantumkeun hiji ayat. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa mengerjakan satu kebaikan walaupun sebesar dzarrah. Saeutik pisan teu pira begitu ya. Sebesar biji dzarrah yang pirage gitu mun ceuk urang mah pirage khairan yarah, maka kebaikan itu engkau akan mendapatinya kembali. Makanya Bu puntennya di akhirat kita itu akan mengalami satu hari yang disebut dengan yaumal hisab. Naon yaumul hisab teh? Hari perhitungan. Dihitung, marukan moal dihitung. Ya. Segala sesuatu pasti ada perhitungan. Sampai kalamun dinu angka mah Bu 0,00001 begitu bakal ada perhitungannya. Moal bisa disapirakeun di urang masuk loba nyapirakeun. Baiklah, baik. Sok bae. Pirage sakitu. Tapi di akhirat apa yang kita anggap enteng itu semuanya akan terbuka. Eueuh geuningan ya Allah ieu teh dietang. Nya sekalo teh dietang. Termasuk keburukan. Famayyamal misqala dzarratin syarrai yarah. Keburukan pun sama. Makanya Nabi pernah bersabda, kata Nabi dalam hal kebaikan ya. Cek Nabi teh, dihadapkan kepadaku satu amal yang menyebabkan seseorang masuk surga ke dalamnya, begitu ya. Justru dari amal-amal yang sedikit. Tinusa sekerdik Bu dalam hal yang sedikit. Mentake di akhirat mah dia mul hisab
urang teh bakal kokoreh naon deui nya gaduh amal naon deui nya eukeun ngabeungbeuratan amal ka surga gitu. Akan dicari sampai kata Nabi apa? Walau antalqo biholkin tolikin, walau antalqo akhoka biholkin tolikin, walaupun sekedar engkau ketika bertemu dengan saudaramu dengan wajah yang berseri. Someyah Bu, ari paamprok teh patemang teh gumujeng ibu teh seri someyah tuh ngebetem we mau ngebetem gitunya kamu baeud gitu ta Bu. Bu cik beda teh rasana Bu paamprok jeung jalmi ya jeung ieu we urang nu karnal nu wawuh ari paamprok teh ajol gumujeng ka urang teh nya gumujeng naros kitu nya someyah lah cik kana paraosan urang nya karaosna kumaha raos teh Bu. Tah mentak cek Nabi teh tabassamu ka fi wajhi akhika shadaqatun, tersenyummu pada saudaramu sedekah teu kedah ngaluarkeun artos Bu. Sakapeung ngaluarkeun artos rada hese rada berat, aduh dihitung-hitung balanya kurang can kejajan budak can teu tulus rek ngenceleng we teu tulus ieu mah teu kudu ngaluarkeun artos gumujeng we Bu senyum gitu tah kan senyumna nu simetris ulah rada miring mun senyumna entah senyum teh simetris kita tanya 2 cm kanan 2 cm kiri lamun teu saimbang gitu tah jadi ngaledek eta mah ngejebewan gitu tah senyum simetris dengan ikhlas sedekah Bu eta teh nya tah cek Nabi teh teu sapira eta teh padahal itu semua akan diperhitungkan kelak ya. Bahkan kata Nabi diperlihatkan kepadaku satu amalan ya yang buruk walaupun dianggap enteng itu pun ada perhitungannya. Siapa? Kata Nabi orang yang meludah di masjid lalu tidak dikubur. Anu mata kabayangna tong siga ieu masjidna. Masjid di zaman Nabi mah keusik Bu. Jadi nalika naon nyiduh dikubur ge garing deui katutupan gitu. Ieu mah nyiduh kaek pluh cul weh gitu pan pikageuleuheun batur eta teh. Tah mun kabayangna ayeuna mah meureun dinu karpet teh Bu da jarang asa moal mungkinnya aya nu nyiduh dina karpet nya. Ngan panginten ari miceun naon mah osok ibu teh punten ya cileuh jol pluk kayak gitu nya. Iseng gitu-gitu jol aya pluk gitu tanya. Atanapi naon gagaro atanapi ieu kuku teh kuku pluk. Bu eta marukan moal dihisab eta nu ku ibu dipurakeun. Eta teh ku malaikat direkam aya CCTV-na dan nanti di akhirat apa yang kita lakukan itu walaupun sedikit eta teh aya eueuh geuningan aya sugan teh moal dihitung cenah kitu nu kitu mah. Nah padahal semuanya akan diperhitungkan. Makanya jangan sekali-kali meremehkan sesuatu yang sedikit karena itu pasti akan ada perhitungannya. Nah, apalagi dalam hal yang sifatnya hukum syariat halal haram. Sudah jelas eta menu halam halam tak itu di urang teh nya halal haram eta da bakat tinggu itu geus haram tapi na hayang disebut halal jadi halam dinanya balelol gitu tanya halam. Jadi yang halal itu jelas, yang haram itu jelas, bahkan yang syubhat pun ditinggalkan eta hukum. Nah termasuk Nabi Bu ngadidik Hasan bukan hanya kaitan dengan hukum, kaitan dengan adab pun Nabi lakukan. Adab kumaha Bu? Adab bersaudara. Ya, adab bersaudara persaudaraan. Pan adi lanceuk kieu teh Hasan dan Husain teh. Nabi pernah bersabda, kata Nabi ya, barang siapa ya yang berselisih ya dengan saudaranya lalu kemudian dia tidak bertegur sapa lebih dari 3 hari maka tidak halal kata Nabi ya. La yahilu tidak halal kata Nabi orang yang tidak bertegur sapa karena berselisih bertengkar. Mata eta mah Hasan jeung Husain nya nalika pernah pasea Bu. Dua-duanya itu sudah mendapatkan ilmu dari Nabi dan dua-duanya sudah berkeluarga. Ya Nabi tos teu aya, itu sudah berkeluarga. Hasan tos gaduh putra, Husain tos gaduh putra, hiji mangsa namina jalmi nya bunya dina keluarga, sok we aya masalah mada moal aya, jalmi nya teu aya masalah. Cenah da abdi mah adi lanceuk ge adem-adem wae bakal aya geura sok. Naon masalah mah nya ya sakedik atanapi ageng, masalah mah pasti aya nah namina ge jalmi. Ari jalmi mah
osok nu disebut nate naon saling menyakiti. Memang begitu, manusia itu suka saling menyakiti. Entak abi menaros buka di ibu-ibu cik cung saha nun can pernah dinyenyeri ku caroge atau ku caroge cung aya anu can pernah dinyenyeri ku caroge nggak cung ya wajah tersakiti unggul itu wajah tersakiti. Atau siapa yang belum pernah merasa sakit hati oleh saudara, adik, kakak gitu, kudulur, aya cung aya wahnya. Tapi lamun dibalikan batarosana cung saha nu can pernah nganyerikeun hate salaki cung dengar cung rumah ya, jadi sami. Makanya begitu, manusia itu suka saling menyakiti, saling melukai ya. Kenapa? Karena masing-masing punya yang namanya ego ya, egois ya, ego papada hayang menang atau papada embung eleh. Da jalmi mah bu moal aya nu kersa disalahkeun nya punya komo lamun nyalahkeun teh bari nyarekan. Memang urang teh salah tapi dicarekan udah nyeri hate. Hayangna teh ngalawan ya. Mentak tingali barudak urang, budak gaduh murang kali ibu teh. Budak teh salah, ngedul wae, sare wae misal gitu dicarekan ku urang teh. Da bu lain nurut, naon cik? Ngalawan. Margi dina otak bu ya, otak pami mempelajari ilmu otak. Anu disebut dina otak teh otak reptil. Otak reptil teh ya otak yang merespon setiap serangan. Baik serangan yang dilakukan oleh apa? Lisan, aya lisan atau tulisan. Metak sok lamun aya nu disinggung ya Bu, tersinggung di nu WA, di naon. Da hayangna teh ngabalas. Can puas balas lah kitu tah. Anu pikeun ka nyeri hati, anu pikeun didatangan, hayang ngomong, hayang malas gitu. Kenapa? Otak reptil. Otak reptil mah hayang nanti ngabalas gitu tah. Metak otak reptil ieu lamun teu dijaga ku hate, ku qalbun salim, geus metak Bu. Sagala rupa teh pipaseaeun we. Teu kopena naon teh pipaseaeun piributeun. Metak dijagana kudu ku hate. Da otak mah hayangna ngabalas, hayangna nyalahkeun, disalahkeun, hayang nyalahkeun. Diserang, hayang malik nyerang. Geuningan ibu kantos pamit telepat berpasian contoh. Nyimpen gelas di handap. Ibu teh nyimpen gelas di handap. Ngalangkung caroge kata jong geprek bahe pepeus. Simuring naroh saha nu salah? Hah? Nu salah. Eta mah da caroge ibu teh nyarekan ka ibu, cenah nu gelas di mana wae. Ari ibu kulantaran dicarekan kan embung disalahkeun, metakna ari ngaliwat teh nempo. Ari lempang teh nempo gitu. Jadi duanana ge alim salah, alim disalahkeun. Ceuk anu najong salah nununa, ceuk nununa salah nu najong gitu. Moal kersa disalahkeun. Tah, masalah mah pasti aya wae. Ieu Hasan jeung Husein nalika aya masalah, Bu. Pernah anjeunna teh ngagebeg eta, alah sia. Ari kamari cenah pasea jeung Adi cek Hasan cenah. Poe naon ieu cenah. Heula pasea teh poe Ahad. Ayeuna geus poe Salasa. Aduh, tilu poe. Maka Hasan pada saat itu aduh ieu kudu buru-buru mentah hampura. Nah, cek Nabi moal halal ya. Kalakuan lamun tidak berdamai, tidak berislah ya, tidak bertegur sapa lebih dari 3 hari. Makanya Hasan kakaknya pada situ pergi neangan dia pergi ke rumah adiknya. Teu gengsi. Sanajan adi baik. Lebih baik Allah ridho daripada Allah teu ridho. Hasan pergi. Ternyata di rumah Husein pun sama. Cek Husein, alah ieu tos 3 dinten. Aduh, abdi kamari pasea jeung si Aa. Bilih abdi nu lepat, gawat buru-buru rek men tampura ka si Aa. Maka pada saat itu keluar dua-duanya. Hasan keluar, Husein keluar, bertemu keduanya di tengah jalan. Cek Hasan, "Husein ka mana?" "Ieu pan bade ka bumi cenah abdi teh rek men tahampura, bilih kamari teh nu lepat teh abdi ya. Saya khawatir yang salah itu saya." Begitu kata Husein. Ari Husein cek Hasan teh. "Gua age rek katen Husein, bisi kamari nu salah teh silih gabruk di tengah jalan." Cik indah teh kira-kira. Nya. 3 dinten masalah beres. Ieu mah geus mang bulan-bulan can beres keneh wae. Can pataya keneh wae kade gitunya. Hati-hati, ini urusan tidak enteng. Makanya dibutuhkan hati yang tulus, hati yang bersih.
Makanya kan di Al-Quran, illa man atallaha biqalbin salim. Orang-orang yang kelak akan bertemu dengan Allah itu adalah orang-orang yang hatinya selesai, hatinya selamat, ya. Hatinya ikhlas, teu nyimpen dendam, teu nyimpen dendam, kangewa teh nepikeun ka dibawa maut. Bereskeun di dunya keneh nu karitu teh. Ulah nu kigudikeun ka aya ngaraos kieu nya, mau dihampura teh jelema eta cenah. Nepi ka maut oge. Nah, ulah kitu. Beresan. Jadi mudahlah untuk meminta maaf, dan kita pun harus mudah untuk memberi maaf. Tah eta rumusna dalam kehidupan bergaul, baik itu keluarga ataupun tetangga ataupun siapapun, kita biasakan gitu. Abdi ge gaduh rumus bade mah kedah disepakati sareng pun bojonya sareng istri. Pokokna mah lamun aya pagutreng lah kitunya. Biasanya terangan tosan 3 dinten Bu, saya dan istri sepakat pokoknya mah sehari itu kudu beres. Namun misalnya enjing masalah engke wengi teh kudu geus beres. Nah, da teu raos Bu, dikabawa dugikeun ka wengi sare patongong-tongong marukan ngeunah eta teh. Bu cik ribu-ribu dina kasur, kulem patongong-tongong raoseun teh Bu eta Bu. Da teu ngeunah atuh nya. Barang tuang oke Bu, teu parurugu rek nawaran hoream. Ari teu dira tawaran piraku karunya nya, karunya teh tuang ditawaran hoream. Jadi beres gitu. Jadi memang harus dibangun komunikasi kumaha carana. Nah, disepakati dari awal, disepakati teh mumpung keur teu keur pasea, tamun keur teu pasea teh ngobrol engke nya lamun satu saat ke pagutreng panaon ulah nepi ka bawah sare pokokna mah kitu. Siap, deal, tos, beres. Pas begitu der tah geus aya kesepakatan gitu ya. Walaupun hati itu merasa aduh keheul keneh gitunya, tapi da sepakat gitu. Nah, tapi biasanya saha nu panggeulana tah? Nu panggeulana ngabageurang. Nah, ternyata beda-beda Bu dalam rumah tangga. Aya nu hese teh bapana, aya nu hese teh istrina gitu. Nah, maka pada saat itu siapa yang Allah karuniai ya lebih mudah untuk lebih dahulu ya berdamai, maka siapa yang pertama kali dahulu untuk mengajak berdamai, dia mendapatkan keridhaan Allah lebih besar. Mata teu kudu nyarekan ari cenah mun pasea teh kudu amah wae nu panggulana gitu teh. Teu kudu keun baekeun we Allah nu ridho nya. Allah nu ridho. Komo mun istri Bu, ya ini ada hadis nih kata Nabi apa? Barang siapa seorang istri yang ya dia itu bersabar panjang teh Bu, ari sabar banyak. Ari sabar mah lain ponok teh Bu. Sabar pisan gitu nya. Sabar atas kelakuan suaminya, maka baginya surga. Mentak Bu punten, lamun gaduh caroge. Lamun gaduh caroge nanaon teh pika keuleun wae, keun bae di surgaeun eta teh. Teu kaop nanaon kalakuanna ku omonganna ku kalakuanna pika keuleun surga gitu tah. Surga. Jadi Bu janten atoh, ya Allah nuhun paparinan caroge tapi surga nunggu. Gitunya nya da Bu gerak da kadang Bu anu pika keuleun teh lain hal-hal anu ageung sakapeung mah nu laleutik, nu enteng. Anuk baseuh Bro dina kasur ngaleos. Menang beberes capek menang naon kudu ibu teh ngagupay ngayeuna. Mohon moekeun naon kahayang mah tuh cenah geus baseuh geus kitu teh sok poekeun ka sorangan. Acuk Bro di mana wae acuk kotor kahayang mah tuh sup kadinya kanu papeureun teu nya seunah tuh acupkeun ka dieu imah Bro di mana wae. Tilas tuang leut cul gitu. Tah hal-hal nu kitu nu enteng sakapeung mah aya kakesel ibu teh kakeul. Coba geus lagi teh cenah kitu ya. Tapi justru hal-hal itulah yang menyebabkan seorang istri masuk surga karena kesabarannya. Ya. Tapi ternyata banyak juga gitu ya istri yang kadang
gagal dalam hal ini karena apa? Ya mungkin kurang memahami gitu, jeung kurang sabar gitu. Sabar nanti dari teman tingkat tinggi ya tuh Bu, sabar tingkat dewa. Kacaroge murang kali, Bu ari mayunan murang kali Bu, sabar teh Bu. Nah, sok murang kali mada nya cek paribasananya leutik ku leutikna, gede ku gedena, sugan teh ke leutik we hungkul ngaridieu teh da geus gede gitu. Sakapeung mah sugan we ke geus kawin mah tojol keneh wae aya we kitu nya. Tak kitu Bu, mentak keun we Bu di nu hate teh, ya Allah ieu mah pi surga hungkul kitu nya. Dan upang heulana ku Allah bakal digerok dilebetkeun kana surga teh nyaeta jalmi-jalmi anu sabar dina mayunan naon? Masalah. Utamina dina keluarga. Dan dina keluarga mah masalah hungkul gitu. Tah, uyan deui Bu ka dieu. Nah, kembali ke sini. Nabi pernah mencium Hasan bin Ali begitu ya. Dan di samping beliau ada Al-Aqra bin Habis. Lalu Al-Aqra berkata, saya mempunyai 10 anak. Jadi Al-Aqra itu adalah seorang yang tinggal di luar Madinah lah. Ninggal Aqra teh, ninggal Nabi hari teh pas ayah Hasan. Ku Hasan teh ku Nabi teh jual dipangku we. Dicium gitu ka incunya nyaah ka incu Nabi teh dicium Hasan teh. Ari cek Al-Aqra cenah. Ya Rasulullah, saya punya 10 anak. 10 murang kalihna teh. Lalu apa kata Al-Aqra? Tapi saya belum pernah mencium seorang pun dari mereka. Ku abdi mah tara dicium. Make jeung dicium sagala budak ya. Jadi abi mah ngadidikna tegas cenah ka budak teh gitu. Jadi tara dicium-cium acan budak teh gitu. Lalu apa kata Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantas memandangnya, direret ku Nabi teh. Pandangan Nabi tajam pada saat itu kepada Al-Aqra. Samaruk Al-Aqra mah bakal dipuji. Oh cenah halus atuh gitu nya maruk bakal gitu. Ternyata Nabi memandangnya dengan tatapan yang tajam, kemudian beliau bersabda, apa kata Nabi? Man la yarham la yurham. Barang siapa ya tidak ya menunjukkan kasih sayangnya, maka kelak dia pun tidak akan disayangi begitu. Jadi itu teh ekspres. Jadi kieu nya Bu, bukan berarti Al-Aqra itu tidak menyayangi anaknya. Saha nontonnya ka anaknya. Da urang nya sakirang budak bedegong teu nurut sagarupa nyaah we nya punya. Nyaah urang jim kuring kamarinya ya pun bojonya nyiapkeun bekal tuang kangge murang kali sakola. Eta murang kali teh alim bekal sanggup gitu. Teresep tuang sigana teh nya gitu, beda jeung bapana gitu. Udah mau istirahat teh ada hari indung mah nyaah enggak mau nepikeun ka dicecebkeun we kanu tas anu kantongna. Pas begitu apal kumurang kali dikeluarkeun deui gitu, dikeluarkeun deui. Eta budak meningali urang mah nya, tapi budak mah lempeng we Bu kitu nya. Indung mah geus menang capek, ngasupkeun dipaksa kumaha gitu. Menang masak, menang kumaha. Teu dicanak gitu tah. Nepikeun ditinggal teh direret teh, sigana sedih gitu. Naon teh nya indung budak gitu tah nya. Da budak mah lempeng we. Tapi budak namina sepuhnya nyaah ka kolot teh gerasok nya karaos ku urangnya janten sepuh anak sudah besar sekalipun rek kumaha ngaduriksakeunna da nyaah we ngaran kolot mah gitu. Sayangnya orang tua, belanya orang tua itu luar biasa. Nah, Al-Aqra juga sama, dia menyayangi anaknya begitu. Ya kebutuhannya dicukupi dan sebagainya. Tapi Al-Aqra itu ya, dia itu tidak suka mengapresiasikan ya rasa sayang itu, tara nempokeun, tara tidak mengekspresikan diri dengan menciumnya gitu ya, dengan mencium anak-anak. Mun urang mah dipangku teh diakod teh gitu tah. Al-Aqra mah henteu, nyaah mah nyaah cara nyaahna teh kitu tah. Siga geunan di urang aya bapana keur ngamek ka budakna atawa ibuna. Mamah teh atau bapak teh nyaah ka maneh teh mata kitu teh gitu tanya. Nyaah teh bari nyarekan. Ceuk budak mah lain nyaah nyarekan teh. Wah. Ceuk urang mah nyaah kitu teh tah. Jadi
rasanya teh Bu ya diekspresikan dengan cara yang bertolak belakang dengan apa yang dirasakan oleh yang disayangi. Kalau mencium itu adalah bagian dari ekspresi rasa sayang yang akan terasa oleh orang yang dicium sebagai sebuah kasih sayang. Lamun nyarekan maknya genya tapi nyarekan dan lainnya cek nu dicarekan teh nyarekan gitu ya. Ibu itu sayang sama kamu begitu ya, baru nyarekan. Tidak. Nah, al-akrote gitu. Makanya kata Nabi, barang siapa yang tidak mengekspresikan kasih sayang dengan baik, maka dia pun tidak akan mendapatkan ekspresi kasih sayang. Akan terasa ketika anak-anak sudah dewasa ya, akan terasa oleh orang tua, nah budak teh meuni hese deukeut jeung kolot teh. Bisa jadi karena orang tua dari sejak kecil menjaga jarak dengan anak. Tara dipangku, tara dicium, tara diakod, tidak didekati, nepikeun ka anak teh Bu, sudah dewasa teh ragap gitulah istilah naon ragap tehnya. Jadi kagok. Siga kieu lah. Anak dari sejak kecil tidak dibiasakan salim, suntangan gitu ya. Maka sampai dewasa ketika orang tuanya sangat berharap ingin hayang boga budak teh naon teh hormat, sopan kakol, tapi karena tidak dibiasakan moal hese teh. Makanya Nabi mengajarkan ekspresi dari kasih sayang itu harus diwujudkan dalam bentuk-bentuk kasih sayang ya. Jadi bukan dalam bentuk pikiran kita secara emosionalnya siga tadinya nyarekan teh dianggap nya cek urang tapi cek budak mah cantang. Makanya ekspresikan dengan baik. Nah, ini Nabi SAW hendak menunjukkan kepada kita ya bahwa satu dalam keluarga ini, dalam hal ini contoh ini adalah contoh kepada anak gitu ya. Ekspresi kasih sayang itu harus terbiasa ditunjukkan. Kumaha we cara namanya? Dengan menciumnya, dengan memegang anggota tubuhnya. Ingat ya, anggota tubuh anak ya, bagian tertentu itu halal bagi orang tua untuk dipegang, pundaknya gitu ya. Kan ada yang tidak boleh dipegang oleh orang lain ya, bagian-bagian tertentu ini harus diajarkan nanti kepada anak. Bu Yayan apal tanya aya laguna apanan. Bagian-bagian anak harus diajar bagian mana yang tidak boleh disentuh orang lain ya. Tapi orang tua boleh menyentuhnya. Naon disebut nanti bonding. Agar terbangun bonding gitu. Jadi bonding, kedekatan ya, dikaleng dan sebagainya. Itu membangun kedekatan agar nanti pas ketika dia dewasa ya tidak susah. Ada seorang anaknya kepada ibu sayang kepada ibunya, tapi karena tidak terbiasa dicium, maka dia pun akan sulit mencium ibunya. Jasad ibunya ketika meninggal ya, seorang anak sangat ingin mencium ibunya, tapi asa kararagok sampai bahkan ketika ibunya meninggal kagok kene. Kenapa? Terbiasa ya, mencetan gitu ya, mencetan ibu, mencetan ayah begitu. Nutara biasa disentuh mah Bu, dah kararagok ya. Dan orang tua pun akan merasa kagok. Begini ya, orang tua yang suka menjaga jarak dengan anak itu bahkan kalau dia ingin minta tolong pun susah. Misalnya ya bapana gitunya cara rangkel paregal ibu dakna geus gede cik pencetan bapak gitunya. Untuk mengatakan itu saja berat, susah. Kenapa? Tadi bonding yang kurang kuat, kedekatan yang kurang kuat. Makanya ekspresikan terutama dengan anak gitu ya, terutama para ayah, para bapak biasanya menusuk dengan anak itu jarak, bahkan sampai hati-hati ya, jangan sampai terjebak bahkan dengan kekakuan dalam berbicara. Rek ngobrol oge meuni hese. Ya, ari jeung batur gitunya. Wah, itu lihat anak-anak kita ngobrol dengan temannya. Wah, gitu. Bapak oge sarua ngobrol jeung babaturanna teh. Pas begitu ketemu ayah dengan anak di rumah.
ada pejempe-jempe. Pejempe-jempe, malah kadang anak nasup ke kamar, ya. Bapaknya jauh begitu ya. Sekarang ini ada fenomena di dunia, Bu, bukannya di Indonesia, bukannya di kita. Di dunia ini sejak beberapa tahun ke belakang, ada yang disebut dengan fenomena father hungry. Father hungry itu adalah anak-anak yang lapar ayah. Lapar ayah bukan karena ayahnya sudah meninggal, bukan karena ayahnya tidak ada, sudah meninggal, tapi ayahnya ada, tapi anak tidak merasa ya adanya ayah. Hanya sekedar ayah itu memberi uang saja begitu ya. Padahal anak kadang membutuhkan apa coba? Komunikasi. Dan kebanyakan saat ini para ayah memiliki kesulitan berkomunikasi dengan anak. Hese ngejak ngobrol ngamimitian ngobrol jeung budak teh hese. Nah, ini makanya perlu latihan pembiasaan. Kenapa? Karena kalau tidak dibangun ieu teh ongko jeung kolot, ongko jeung anak begitu. Tapi ada sekat, ada jarak yang teramat susah untuk kita membongkarnya gitu. Nah, dibangunnya dari kapan? Dari sejak kecil. Jangan pernah melepaskan anak ya dengan kekakuan. Gitu ya. Walaupun mungkin untuk anak perempuan juga, tapi nanti beda ya. Anak perempuan, anak laki-laki kedekatan dengan ayah dengan biasanya nanti ngilang kalau sudah remaja, kalau sudah ada persilangan. Kok yang anak perempuan lebih dekat dengan ayahnya, anak laki-laki lebih dekat dengan ibunya dan sebagainya. Papadai ya saling mengisi. Ya itu meminta. Lanjut Bu, aya kana waktu teh. Aya patarosan moal pami aya atau seulai pami moal bari diteraskeun moal naros deal nya. Moal narosnya. Kalau tidak ada pertanyaan saya akan lanjutkan. Iya. Sebab sudah dibiasakan. Tapi dalam hati mah tetap bahwa kita itu saya pengen kan. Upami gitu tapi tenang naon gitu. Ya gitu, masalahnya resikonya itu timbal baliknya nanti susah. Ibu teh ibu teh sedang sakit misalnya, keur hareeng panas tiris, ibu teh sedang hayang ku budak teh diragap tarang teh nya. Leres punya hoyong kumurang kali teh calik ceket ibu ya, mencetan teh dan sebagainya. Tapi karena kita tidak membiasakan itu, da budak oge perasaannya, anak kita perasaannya kan sama nya kaindung teh, tapi da tara biasa mencetan, tara biasa ngaragap tarang lamun hareeng, tara biasa mangnyanakeun cai tara non, maka tidak akan terjadi. Maka inilah yang akan kita rasakan rada nyelak di nu hate ya. Gitu Bu. Memang tidak apa-apa, cuman ya apa-apa gitu. Kesananya begitu. Jadi satu saat kita mengharapkan membutuhkan, karena begini, manusia itu Bu gini ya. Memang ada potensi pada manusia itu 3 yang dominan. Ada dominan dengan sekedar mendengar suara saja sudah cukup, sudah puas. Sekedar melihat saja sudah puas. Ada yang tidak puas sekedar melihat dan mendengar. Puasnya itu ketika dia disentuh ya, sentuhan. Jadi ngan saukur di telepon mah gitu, ngan saukur nempok video call can diragap mah gitu tanya can karasanya teh gitu ya. Jadi ada satu saat, satu momen di mana kita ya akan sangat butuh sentuhan dari anak, maka biasakan kita untuk menyentuh anak. Gitu Bu, eta mah nya. Ari hate mah da sahat sasarea ge nya atuh. Kolot ka budaknya budak ka kolotnya tapi ekspresi ini yang penting karena kadang orang itu tidak mengerti. Ya, tidak mengerti ekspresi. Aya nu nyaah teh jempe we nyaah jempe, tapi keur itu mah asa teu nyaah. Ibu misalnya teh ku caroge misalnya tara diusapan acan boga salak kitu sigana teu nyaah kitu nya geus bosen meureun atau kumaha gitu.
Padahal pas ditaruh mah carogena, Pak bogo kenenya nya atuh cenah gitu nya. Seumur apa? Sehidup semati cenah gitu. Tapi karena tidak diekspresikan kasih sayang itu, maka akan bisa jadi akan terasa lain. Begitu, Bu. Jadi nya sekedik-sekedik we kumaha gitu nya. Memang agak berat dan agak susah ketika anak sudah terlanjur dewasa. Anak sudah terlanjur dewasa mahnya karago, kecuali ada kesadaran yang luar biasa. Puntennya Bu, ima abdi gitunya. Memang agak jarang begitu ya. Dulu masih kecil masih terasa ya sentuhan ayah gitu ya, sentuhan ibu. Tapi pas ageng naken, tos tara ada agis gede merenya gitu. Nah, tapi pada saat sekarang begitu ya, kalau bertemu dengan ayah dengan ibu, aduh, jadi perasaan yang dulu tidak biasa untuk bersentuhan dan sebagainya lah, itu harus didobrak, harus dibongkar. Ini enggak, kalau kumaha ge teh kolot urang gitu ya. Ayah dan ibu kita begitu ya, yang kelak begitu ya, kita akan menyesali ketika mereka sudah tidak ada gitu. Kaduhung nama tos teu araya. Itu gerasok kaduhung nama tos teu araya. Makanya harus didobrak perasaan-perasaan yang mengganggu, membenteng, menghalangi gitu. Itu. Tapi nya kitu butuh proses penyadaran yang luar biasa gitu. Itu Bu. Ade patarosan hari biasa tadi kita baca berapa hilap deui? Nah, genap 5 menit deui. 5 menit deui. 5 menit deui. Nah, hiji deui lah, da imam hampir sami hadisna nya. Urang awaskeun. Wa an Aisyah dari Aisyah radhiyallahu anha qalat ia berkata, qadima nasun minal a'rabi ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalu, datang beberapa orang dari kalangan pedalaman ti lembur lah gitunya menghadap Rasul, lalu mereka berkata, adakah engkau suka mencium anak-anakmu? Maka beliau Rasulullah menjawab, iya tentu saja. Mereka berkata lagi, akan tetapi demi Allah kami tidak pernah mencium anak-anak. Kemudian Rasulullah bersabda, apakah saya dapat mencegah, kata Rasulullah, sekiranya Allah telah mencabut sifat rasa kasih sayang dari hati kalian begitu. Nya bisi jadi teka rasanya teh gitu nya. Jadi harus diekspresikan gitu ya. Nah, ini dua hadis ini berkaitan dengan hadis judulnya itu adalah tentang mengagungkan, memuliakan kaum muslimin. Tapi kenapa lebih dulu diawali dengan hadis kepada anak, ya, kepada keluarga? Nya ada yang di rumah dulu. Saacannya kanu di luar teh nu di imah heula gitu ya. Yang di rumah dulu sayangi, ekspresikan kasih sayang, ulah tibarali. Ari jeung batur gitunya, wah ocon layet gitu. Tapi dengan yang di rumah hampa kering begitu ya. Nah, itu yang Nabi hendak sampaikan ya, berawal dari rumah kasih sayang itu. Kenapa? Karena kasih sayang itu akan terasa nikmat dalam hati, menenteramkan. Sok Bu, ari pabaeud-baeud gitunya, paamek-amek, ari hate tenang teh Bu. Ari hate tenang kadituna pan rungsing. Nya rungsing we gitu. Jadi hirup teh teu karasa indah. Makanya kenapa disebut baiti jannati teh naon? Disebut baiti jannati teh rumahku surgaku, karena di dalamnya ada kehangatan, ketentraman, komunikasi, ekspresi kasih sayang yang ditampakkan gitu. Semakin lama ekspresi kasih sayang dan sebagainya itu akan semakin hilang, biasanya begitu. Nah, makanya perlu diperjuangkan, kudu diupayakan. Geus kieu Bu, ngupayakeun teh kieu. Nya ge misalnya teh aya kakeul aya naon, simpen heula lah. Tong umar wae amek lah, tong umar wae kangewa lah. Geus we damaikanlah gitulah, berdamai dengan diri sendiri. Berdamai dengan anak-anak, para sewa jeung budak teh isuk-isuk komo budak aralit keneh punya.
bade angkat sekolah ngan ribut jeung budak. Budak banyak orang tua, ibu terutama indungna paras jeung budak teh, ada budak rek ini sekolah gitu nya. Budak balik gitu, engko ditatanyakeun ditutungguan, geus datang dicarekan deui wae gitu nya. Kitu jeung kitu gitu ya. Atuh capek rek gituan wae mah gitu ya. Jadi apa, belajarlah untuk apa nanti merasa, berempati ya. Nanti ada yang kalau nantilah suatu saat saya coba sampaikan ya, bagaimana melatih yang disebut dengan kecerdasan interpersonal. Kecerdasan interpersonal itu adalah kecerdasan kemampuan diri ya untuk memahami orang lain. Kalau intrapersonal, kecerdasan kemampuan untuk memahami diri sendiri. Saya teh kemampuannya apa ya, kelebihan saya apa, kekurangan saya apa, diri. Tapi kalau interpersonal itu memahami orang lain. Cik lamun kitu teh meureun keur capek gitu tanya. Oh meureun keur loba masalah gitu. Nah, jadi ketika kita mulai memahami ya, memahami orang di sekitar kita, maka kita tidak akan dengan egonya kita. Boga salah kita jempe wae cenah. Apana jempe wae? Bawa keur aya masalah gitu. Lain dicarekan. Nya, ibu kamu orang kali nya, kada murang kali. Ngapalkeun atuh cenah. Ngapalkeun aja ngapalkeun di tatanya. Ngapalkeun. Wah, anak itu capek gitunya, ti sakola lagi gede ditangapalkeun, balik sakola ditangapalkeun deui wae. Ya, jadi belajar untuk menyelami apa yang dirasakan oleh orang yang ada di hadapan kita. Dengan begitu kita akan lebih mampu ya untuk menyaring kata-kata dan perilaku. Mata kumaha omong-omongna. Urang mah ngomong biasa, tapi itu mah nyeri hati. Itu kenapa? Karena kita kurang peka terhadap orang di sekitar kita. Bisi itu teh karek balik ti ditu teh geus aya masalah ti ditu gitu. Ayeuna ku urang ngadon di tambahan di masalahna gitu. Jadi belajar untuk menyelami ya. Nah, itu yang disebut dengan empati. Nanti kita akan bahas ini di keluarga, nanti dengan orang lain juga sama ya, dengan orang-orang di sekitar. Itulah painten nu tiasa didugikeun dina sonten ieu, mudah-mudahan aya manfaatna sakedik-sakedik we nya insyaallah ke diteraskeun dina pertemuan salajengna. Ibu-ibu kitu anu kapihatur, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinan hidayah taufik ka urang sadaya, sing dijemarkeun manah urang, sing diridokeun, diikhlaskeun kitu. Mudah-mudahan naon wae anu karendapan ku urang beratna dina mayunan sagarupi masalah, sing janten pahala, sing janten penggugur dosa, sing ngaringankeun hisab urang ke di akhiratkeun. Capek di dunya mah da dunya mah tempatna capek, mudah-mudahan ulah capek di dunya, capek oge di akhirat nya. Di akhirat mah jongjone urang kumaha carana sok sing ridho ya, mun aya naon teh sing ridho hate teh diajar. Do atuh teh loba dada diajar geura sok ridho gitu. Narik napasna rada jero, tarik napas. Gitu tanya rada gitu latihan gitu. Itu aku qouli hadza astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.